Mang Ade teka punggur teka duh cariosan anu karo tilisan teka raos teh nya madenya Sherliani sae. Neng janing ngget jaganing getok panjang umur sehat mun neng gaduh jodok gumenak jodok gitu ngajatuh keraminya. Heeh. Insyaallah Abah cenah bade nangap jaipongan, jaipongan manawa gitu nya. Bade sekalian ngudulkeun tali kanjut non. Lain si dolo kanjutna lain ieu mah nya. Hamburaeun dalen ahlina. Tilu kali we nya mang adenya. Yuk kiwari urang bayar kaulna. Heeh. Sok mana? Log naik yang perebut mana ke asupun deui meureun kitu nya. Kakarak bapa ya urang ngikarakeun kieu. Heeh. Tilu kali nya. Mudah-mudahan sia ngaberkahan sareng simbolis ieu. Heeh. Sakali kumaha lah? Sok bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim hiji tilu sok hiji dua tilu sok bismillahirrahmanirrahim sok perebut perebut pagar gede milik gitu kemudiannya tong dibelikan baso asupan deui gitu itu yang ngandung makna merenya tanya hoi orang manana gitu karak sekalinya abarnya kayak di ababan kukuring uru asupkeun begitu diudulkeun sok bak bik bak pagede-gede milik tak gitu sok made sok kedua kali bismillahirrahmanirrahim sok hiji dua tilu siji rolo telu sok udulkeun bismillahirrahmanirrahim hurra gitu mana nanti teh numpang panggedena dapat duitna panggedena milikna gitu asupkeun deui sakali deui mista maja utama padahal kira mencukna yen lain agar latihan harapun kaca gara ditu so sing luhur arah kamu muda orang apa begitu ayam mana anak gitu berenanya sok dia tilu kali wahid isnin salasa gitu wahid isnin salasa bismillahirrahmanirrahim udulkeun anu terakhir sok gede milikna berkahnya sok sok. Mun 50.000an mah miluan mulungan da. Mang Ade atosnya mudah-mudahan sisa-sisa beres ieu mana nama sing gede milikna gitu seneng nanya sing berkah salamet perajat Mang Ade sing lancar hajat teh untung Mang Ade nya penting berkah kabayar hutang eta geus urang alhamdulillah teh gitu putri Mang Ade geus dapat jodoh teh gitu nya ngajatuh kerami mudah-mudahan we neng dina ngajar rumah tangga nang ngelamungkas nak dina lumba lagasan iya mungkin sering simbrek dosa sakadada sering siram kurkasannya sing jantan kurnus samawa sakinah mawadah turwarumah ben ya Allah ya Rabbal Alamin sana pang gede na gede milik na merenda tong berikan kawan dolog ulah atos mayara kauna pakaulan dina ngelukin tali kanjut mugia simulus rayu berkakulan salamatnya. Iya, bara duit, Neng. Sabaraha? 55.000. Waduh, ganjil alus euy kaos lampu. Wah. Cenah geus sih mah make kalkulator jigana. Dibantuan kuing nya. Tong nyalahkeun mula leungitan. 1 juta yeuh. Tong berikan kodolo cing bawang anjang. Kan bager awena. Ieu istri meureun. Anak sabaraha 80 tiru gope waduh alhamdulillah miliknya gedean iya meren udah gede gitu anak sia ingin malah ngaku alhamdulillah Mang Ade oh iya pang gede na sok mudah-mudahan weh kapayuna sing gede milikna panjang umurna intina sing samawa gitu sok
Dawurkeun eta. Siap. Samping pasang pas samping. Sok bismillahirrahmanirrahim. Awurkeun. Wur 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 wur. Nyuhunkeun hiji we hiji jeung jimat. Sok. Bismillah. Wur abur. Iya, nuhun. Dikobul berkahnya. Heeh. Gede milik, Neng. Oh. Panjak ketong miluan nyin. Gusti, keluarga neng mah hususon. Ih, aing ampun budak teh. Si manye mah dikurkeun pake depo. Iya boros. Mungkin wangnya kalau hiji doi Mang Anan rek mencuk gitu. Rek dangdan mangkat menganjang kemana itu. Korban ya gerobok cincangnya itu minteran. Atos teh mengade alhamdulillahnya. Mm-mm. Hutang janji dibayar bukti, hutang kata dibayar nyata. Nya, dia mah teu bisa nagih, Bang Emok nu nagih mah ulah serayu ka kelas lemah. Iya. Wadolog latihan heula diharapkeun kaca. Karawang tandang ge wengi. Heres. Wadolog wadolog, kade poho aya meureun saeutik mah teh kitu. Mandornya. Sarojeng micen uyah ka laut mah. Seueur dina mah pamomo para seniman-seniman tiki gudangna dina. Di entertainment aya. Wadalah sok geus kerasana maha agung. Halo ora diwarisan seni. Wadalah kawitan sok pencu da pamanggu haja ku para luluhur urang. Bapak de ibu ama sae bola be rawatan rugi wari ayeuna manjuk penting make kaul benten deh yuk nuluykeun anu panderi moal manjuk urang langsung bade ibu ama sae bola be seninya luhurnya endah. Nyeri sukuna kasaleo penting KTJ. Nu wajib dipusti-pusti aya Eka, Mama Eka, pamanggu aja. Era orang log era di dieu. Ya, udah dong. Wibawana ngomara. Ya. Kagian kugo goda anan balik siokira kan dua sekawan yang roni alu bageri blisu nyandi sakakeun abedot mah abedot bila ibu pamanggu aja sangkana jadi sabeketan pade ibu ama saya bola be Gaspul Mama Eka pemangku haja anu bagel wadolok Mama Gaspul oyong disarangan adedi pemangku haja nenye ubara kuci susu ya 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 sarapadung di nubala namanyin Gaspul abedo anu bagel rasa pembara nafsu kaduh yang roni
edok pamang wajan aturan deui nyalakeun pundulur wae aya Eka mama Eka pamang wajan neng ela anu bagus mamagas bade saya pulabeng yo ibu ama saya pulabeng kapayunan kaanan aya Eka mama Eka pamang wajan kaanan jaga konasa daya daya pade ibu ama saya buah ben anu bagus ayah Eka mama Eka pamangku haja apa nasapa ma bos limba atur konasa sadoa oh mama sapa ya pade saya buah ben kareta mesin pade kaji ibu ama saya buah ben turun panggung di balik gendai matur akurang kapodan sani sapi abedon pemangku ajar biar ibu dapet keisin apa nasapa gaspul mama sapa gaspul pade ibu ama saya pula be lain lain abedon pemangku ajar lain lain awalawi akadus kapura primadona Satria Jaya Raja Beromli Tawara Bapak Surya Reti Ayah Eka, Mama Eka, Pemangku Ajan Bayu La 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 Ari Oyo Ari Oyo Oyo Bangku Abedon Pemangku Ajan Bangku Marusat Gepolo Ibu Ama Saya Bula
tinggi kan ku daki akan ku persembahkan bunga etawis untuk kamu kedua mempelai seandainya ku dapati cintamu gunung tinggi kan ku daki Hai.
pagir et bang bebing jeung wow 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 resep ja misuara padahal pemangku aja jenis janda nomakan aturan dari bapak desa ibu abet ibu amat api asin dan nomakan bonap pengerang malam yang lagu pak desa ibu abet mama amat rekmendan lalala guan mangga wadolok mangku hajar najangan tak ya kerja nanti kau sambal ulang karawang no penting no penting padahin guan ngopi ngasih din nomor nomor ani ngalagedai aturan na padolok pemangku hajat ibu dolok anu bagus duet po tinggi wik yang madipsi aturan ngalagat bisa dengan ibu amah saya bolabet ibu amah saya berbatain apa bakar mama Rama hadir nonton lagi atau jangan beli buah kopi tak ada saya berbat rara ngayang ingat anu kurung aturan mama siapa bola pati di heranya pagar pam bebeja abedoy resep jati juara abedoy anu badan abedoy aturan disarankan omboge anu bagus mangga abedoy kopi ngasih dek tuh marani apa itu hati kalah kedai arah-arah hari yang agin aturan apa dolog bayi padolog memangku ajat ninang beranu bakar yeyeye aturan teh tati posapa ulang anu bakar candoli candoli kuah kopi ingat anomor tapi mau sampai ulang di diserangan abedot bayar lagut ma ya bapak dolok ke parayun bidang bangit kadang wan dodok nyabat Terima kasih.
Kalau hati
di lajeng kamelang nu hajat langsung di nu hajat kamelang. Kamalang ate kuring mekamalang kuring kabanda bade ibu amasa ibu lebe kujujunan rusaura. Bapak hajat heula ya. Kamana anjeunnya mi bade ibu amasa ibu abe lulawasna apa leka mama eka pamang wajah kuri oyong lebang pamah nanopi gempolintas narokro kudu kasahan. Neng Eka no bagur kudu kasahan bapak ade saya bulabe kurinya rindu bade ibu ama saya bulabe Madonna Satria Jaya. Dua panutan